Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Pertama dan paling utama, orang babarengan memanjatkan puja-puji teriring rasa syukur terhadap Allah Nu Maha Ghafur. Oke, tak lupa salawat teriring salam semoga selalu tercurahkan ke junjungan alam Nabi orang kabihan yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut para seluruh keluarga, sahabat, tabi'in, atba' tabi'in, ulama salafus sholihin. Oke, orang rauh kumpul sakabeh di dia nu ngajari umatna pamugia berharap besar ka Gusti Allah kelak di yaumul kiamah orang kabehan dikarunyaan sebagai umatna Rasulullah, diakui sebagai umatna Rasulullah, disyafaatan ke Rasulullah, bisa ngahiji di surga Allah bareng ya Rasulullah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi jauh sebelum naon anu ku saya disampaikan, jauh sebelum naon anu ku saya bisa disampaikan, jadi ieu mah ulah dianggap serius teuing ceramah. Saya mah teu aya basic dasar bisa ceramah teu aya. Eta lamun secara survei memperhatikan jelema bisa ceramah aya beberapa unsur penyebabna. Kunaon ieu budak? Kunaon eta? Hah? Lain asana bisi sentimen bagian kula aya nomor petasan lang eta. Nggak beledak tadi salon nggak beledak belah ditemangku. Jadi berapa menit eta? Saya tadi ngaharewos jeung Kang Ustad Muhid. Mailul orang sering setengah jamnya. Kang Ustad Muhid eta. Tuh sudah terbuang kajilah wal kabel. Jadi sakali deui jeung saya mah ulah terlalu serius ceramah. Dan sebabna secara pengalaman mengsurvei beberapa orang yang bisa berceramah itu ada beberapa penyebabna. Aya jelema bisa ceramah karena memang nyana memperdalam, membaca dan memahami buku pedoman bimbingan untuk bisa ceramah. Seueur kuariba di buku-buku, tekun make kitab hese macana. Di buku ge seueur macan buku bisa ceramah. Kedua, aya jelema bisa ceramah eta kadang-kadang memang didikan di kobong. Di kobong mah kan sok aya muhadharahan kos tadi tah santri-santri hararebat jasa cek urang-urang mangkeng kabita ing mah. Tadi tah hararebat ceramah. Katilu biasana nu bisa ceramah puncakna ieu menang ijazah. Ilmu dibumbuan di ijazah ceramah. Nah, jadi untuk kategori ceramah saya memacaan buku pidato ceramah can pernah, selama masa santren can pernah ngilu muhadharahan, ijazah ceramah ge saya mah can pernah deui. Jadi saya mah teu bisa ceramah teh makana lamun sok diririhan kita ngisi ngaji di panggung teu bisa ceramah teh. Salah satu teu bisa mana? Biasana sok jadi pembuka awal kudu tukang ceramah tah, ku pidato tah, ku sambutan tah eta paling ciri jasa sok ngauraykeun kata-kata yang terhormat. Yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat. Teh saya mah tilok. Soal loba jasa teh nyaho ngaranna bisa salah nyebutkeun. Jadi geus mah kumna kabehan bae urang nu aya kumpul di dieu teu kudu diwinci hiji-hiji tapi diniatan tanpa kudu diniatan ngawurangan rasa hormat. Pokokna mah urang kabehan di dinu kumpul insyaallah dipandang mulia monggo Allah amin ya rabbal alamin. Kemudian dari susunan acara tadi begitu ningali sambutan segala macam eta mah geus pinuh ku ngaji kabeh jan. Geus pinuh ku ngaji kabeh bingung tinggal dengikeun komo tadi Pak RW na luar biasa ngahayu-hayu supaya dek ngabebes-bebeskeun anak can. Ngabebes-bebeskeun anak.
Kemudian tadi oke aya Bapak Kepala Desana luar biasa, kadanan aya orang tua orang, guru orang anu tadi mere meskipun judulnya sambutan tapi tetep petikan hikmah ilmu. Jadi saya bingung di kudu ngaji naon, kudu ngomong naon. Makanya jeung ka Ustaz Muhid kumaha Kang ja ayana di mamana ge sok tuan rumah heula. Icai teh Kang pan abdi teh heula cek Ustaz nyaho tah sentimen jasa aing tuan rumah ge. Kitu cenah. Mana cek aturan mah ka Ustaz Muhid heula ke urang naik ngadoa balik. Geus Bang. Imam Masya Allah setengah 12 karak naik mengganding di mana saya ngaji tilok leuwih ti sajam. Jam setengah 12 jeung Kang Ustad tadi ngomong sing setengah jam bae. Nah jadi nuduk disampaikan teh bingung nama dengan keterbatasan waktu puting biasa sebab saya mah fisikna BS lamun jam 12 sekali teh aduh sok rada babari asup angin segala macem lah sok capek. Tatambah tilok ngarokok tilok ngopi nyusu ge nyusu ente maksudnya nyusu ge saenggeus nikah mah tilok aya nu cocok di luar. Jauh Mang Santri jeung saya mah geus kieu bae ulah serius ngaji teh ulah geus kieu bae. Oke, jadi orang mulai rada serius etik ya. Jadi inti nama bahkan beberapa sebelum tadi saya mencoba menghubungi orang anu sohibul wasilah kalimah nyata pengarsan ingkang Udit sareng Mang Peng di aya Mang Peng di belah mata ketemu teu? Hah? Eta sohibul wasilah nu ngeukehan nyana ka di urang ka di teh urang geus bebeja tanggal sakitu mah kula teu bisa. Bener-bener tuh bisa ulantan kumang aino ka Mang Pendi tadi dia. Hah? Eta saya disogok ku baso sabungkus jeung soto sabungkus. Sia cenah aing geus mere baso jeung soto si teu datang awas. Eta nya ngomong gitu. Tak jadi geus imah simpul bae lah kulantaran di bejaan cenah acara mah total Isra Mi'raj. Jadi aya teu biasana kan acara sok aya kreatif kata-kata naon gitu ta. Jadi saya mah buka luar tina tema anu dijieun ku panitia. Jadi cenah geus pokona mah Isra Mi'raj nyiritakeun naon bae lah keuna darek salat ya atau kumaha cek emang orang dinya tilok salat gitu. Tadi disampaikan ku Pak RW cenah kitu cenah nu darek salat keuna salat kemudian disampaikan ku guru urang oge nu darek salat tilok salat emang tadelok salat gitu. Hah? Halo Bu? Halo? Apakah di sana ngadenge? Masya Allah. Gimana ya simpul biasanya dari pengalaman nunggus lamun ngaji tentang Isra Mi'raj ayat 3 poin aku saya disampaikan 3 poin. Pertama poinnya adalah anu aya hubungan dengan pemantapan keyakinan karena peristiwa Isra Mi'raj. Poin pertama ta. Poin kedua nunggu saya disampaikan eta biasanya petikan hikmah nu bisa diambil dari peristiwa nu ngaran Isra. Kayak poin katiluna nu bisa diambil petikan hikmah nu diamalkan untuk dalam kehidupan nu diambil tina peristiwa Mi'raj. Jadi pemantapan keyakinan karena Isra Mi'raj, kemudian hikmah nu bisa diambil dari Isra, kemudian hikmah nu diambil dari Mi'raj. Biasana 3 eta, tapi cek Ustaz Muhid siring setengah jam bae. Cakang Ustaz Muhid siring setengah jam bae, jadi gue saya simpulkan bae lah. Tadi nama hayang sebab dia bingungna aya kualitas tempat didikan budak di dianya. Kang Ustad pembina di dia aya Kang Ustad Rana. Masya Allah tadina oh berarti nyeritakan ke dia bae ya. Tadi sempat ngadengekeun. Tapi pas tadi aya sambutan ti kepala desa, beliau mengatakan tentang peristiwa Isra Mi'raj. Begitu sangat tidak masuk logika akal sebuah pertempuhan jalan yang sangat jauh tapi ditempuh dengan sangat cepat. Nah jadi awalnya ku sering diceritakan heula ya. Hiji 1 poin anu ku diceritakan terus sampai mana tadi? Susuk
Dia singkat nabainya. Satu poin yang pertama bela poin supaya bisa memantapkan keyakinan terhadap Isra Mi'raj. Sebab tadi cek Pak Kepala Desa, memang peristiwa Isra Mi'raj itu perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, bahkan ayat tadi baca ku tadi qori, sesuatu perjalanan lamun di pikiran ku logika teka harti. Tapi saya rek mengajak supaya ayat kemantapan tentang ngayakinkeun jeung ngapercayakeun tentang Isra Mi'raj. Nah sebabna waktu ngaji di beberapa guru, perkara tentang Isra Mi'raj mah itu bagian daripada syariat Islam anu kagolongkeunna bab akidah. Hati-hati bab akidah mah. Sebab bab akidah mah bab akidah. Ke kan syariatnya aya akidah, aya syariat, ke kadituna aya akhlak. Syariat biasana ruang lingkupna teu jauh tina zona fikih. Nah ini sing hade dalam syariat Islam, jika sudah hubungannya dengan sebuah akidah, maka apapun sekecil apapun perkara yang hubungan dengan akidah dalam syariat Islam itu kudu benar-benar diyakinkan seyakin-yakinna. Jika memang angka puncak keyakinan eta 100% secara persentase, maka apapun yang berhubungan dengan akidah kudu yakin 100%. Berbeda dengan syariat model berpikih mah kadang aya masalah hukum fikih ku urang dihadapina teu kudu ngahadirkeun yakin. Saya contohan bab ngaji saeutik ya. Nu mana contona ari fikih mah teu selalu kudu masangkeun di tekad hate 100% yakin, tapi lamun bab akidah mah kudu nyaan 100% yakin. Sebab akidah mah lamun kurang saeutik bae keyakinan dari perkara nu bersangkutan dengan akidah. Contoh seperti Isra Mi'raj, henteu percaya henteu percaya full, henteu percaya 100%, maka kekurangan tina 100% terpercaya karena akidah eta pasti neraka heula. Jadi lamun misalkan puncak nilai 100% adalah nilai yakin, urang ka peristiwa Isra Mi'raj henteu yakin 100%, cuman 99% kurang 1%, maka kurang 1% ieu resikona ka neraka heula. Beda tah Isra Mi'raj mah kudu bener-bener yakin. Berbeda lamun fikih mah teu kudu yakin. Teu kudu yakin. Fikih mah aya kadang-kadang mana nu masang yakin di lebah mana, kadang-kadang aya nu teu kudu yakin cukup dengan gede sangka, lamun bahasa santri disebut dzon mukallaf. Yakin 100%, dzon mukallaf 75%. Aya pemetaan tata non masang-masangkeuna. Contoh saeutik di fikih ya. Mana bagian bab fikih anu kudu masangkeun yakin 100%. Contoh seperti lamun madhab Asy-Syafi'i tentang bersentuhan kulit lawan jenis laki-laki jeung perempuan, tapi dalam bersentuhan eta benar-benar kudu yakin. Yakinna tilu perkara. Yakin anu kurang disentuh eta memang kulit lawan jenis, lamun lalaki yakin eta teh kulit awewe. Nu kadua, yakin eta teh nu di kulit anu disentuh teh langsung kulit lain buuk lain baju. Jeung yakin nu ka aing ditoel sentuh eta adalah lain dulur mahram dengdengeun haseum muncak orang kolot baheula mah. Tah lamun yakin eta tilu aya karak batal, etalah bagian fikih nu masang yakin. Tapi lamun tilu perkara teu diyakinkeun model aing ngarasa ka antel kulit aing ieu, aing padahal boga wudu, model lamun keur haul di Cilongok rame berdesak-desak mangkani boga wudu, barang begitu karasa bagian kulit orang teh menyentuh kulit, tapi orang ragu nu ka aing tadi katoel kulit awewe teh lalakinya eta teh batal. Atawa aing yakin budak nu katoel eta adalah awewe, tapi aing ragu nu ku aing katoel eta buukna apa kulitna nya teu batal. Atawa aing yakin nu ku aing katoel kulit awewe, aing yakin nu ku aing katoel eta kulit lain buuk jeung awewe, ngan aing ragu eta nu katoel teh teuing-teuing teteh adi aing apa baturnya, eta teu batal. Eta mah contoh bagian fikih kudu masangkeun yakin lebah dinya. Tapi kadang fikih teu selalu kudu yakin. Aya masana fikih teh masangkeun 75% dzon mukallaf. Contohna maaf, lamun di ngaji bab fikih mah eta seperti bab mandi wajib. Bab mandi wajib, nyahonya mandi wajibnya? Mandi wajib lamun mantos naon? Tah, mandi wajib ya. Bab mandi wajib kan syaratnya diantaranya harus punya keyakinan. Lain keyakinan maksudnya harus bisa meratakan seluruh air kepada seluruh permukaan tubuh. Jadi
Jadi masalah mandi wajib eta kudu aya cai sakabeh ngocor ka sakubah awak, ka sekujur badan. Tapi masalah ngaratakeun cai kana sekujur badan lebadinya teu kudu yakin. Cukup dipikir dengan zon mukallaf besar sangka, gede sangkaan bahwa cai geus rata cukup teu kudu yakin. Berpikir kok kunaon teu kudu yakin? Mungkin aya hikmahna. Bayangkeun lamun andai kata dalam bab mandi eta kudu yakin repot. Bab mandi kudu yakin cai rata sakabehna. Kumaha cara ngayakinkeun bahwa maaf liang tai geus kacaieun kumaha? Berarti meureun kudu nyokot kaca engke mah aing. Coba dak aing nongke liang tai aing geus kacaieun teh aing teh yakin ieu. Teh bisa kitu. Naon maksudna? Syariat agama dalam urusan fikih mah aya toleransi, kadang maksang yakin 100%, kadang menemui masalah dzon mukallaf 75%, kadang syak ragu-ragu 50%, kadang hasab perkiraan 25%. Fikih mah aya toleransi pilihan-pilihanna. Tapi maaf lamun geus kana bab akidah. Bab akidah mah tak ada toleransi, yakin kudu 100%, kurang yakin urusana neraka. Mana di antara bab keasupan akidah ialah Isra Mi'raj. Isra Mi'raj eta kudu diyakinkeun sayakin-yakinna bahwa bener Kangjeng Nabi urang eta berjalan dari Masjidil Haram, diberjalankeun dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke Sidratul Muntaha, ka Rafraf, ka Mustawa, ka jeung ka Aras, menang kewajiban salat. Eta teh kudu diyakinkeun. Nganu jadi masalah pertanyaan. Tapi kok bisa sih Masjidil Haram Arab Saudi, Masjidil Aqsa Palestina eta teh aya nu ngitung bahwa eta teh 1239 km. Bisa dipercaya ngukur bae sorangan dia. Coba bayangkan, nah makanya di dia padahal saya hayang ngomong nama tadi ngarencanakeun eta. Oh aing nyaritakeun ieu bae sebab dunia bimbingan pengasantren, tapi kulantaran akidah urusan jeung neraka lamun teu diyakinkeun. Sebab apa sih ya? Saeutik bet kurang percaya karena proses Isra Mi'raj. Eta cek guru waktu saya ngaji di Purwakarta, awas cenah bab akidah mah lamun teu yakin seyakin-yakinna kurang saeutik be eta sia ka neraka heula. Neraka nyaho neraka? Neraka nyaho teu? Eta neraka ngomong ke neraka mah ye, neraka nu paling loba diisi ku umat Kangjeng Nabi eta neraka jahanam. Jahanam di antarana tadi tak makanya saya nanya begitu diberi tema geus lah nyaritakeun salat bae supaya kena darek salat emang cek aing loba nu teu rek salat dirinya ieu sing hade Bu. Setiap syariat anu kewajiban dalam agama syariat Rasulullah lamun teu dilakonan eta pasti neraka. Jeung lolobana umat Kangjeng Nabi mah diteundeuna di neraka jahanam. Saeutik ieu supaya motivasi urang ulah ngalawarakeun salat ieu. Eta gambaran neraka jahanam mah gambaran neraka jahanam. Cek seorang sahabat ngaranna Amir bin Uwaimir, ngaran asli, tapi kulantaran Amir bin Uwaimir boga anak awewe gelis jasa ngaranna Darda. Maka sahabat tersebut katalah dengan nama sahabat Abu Darda. Ngaranna Amir bin Uwaimir boga anak awewe gelis Darda, Abu Darda. Eta Abu Darda saat ngabejakeun ucapan Rasulullah tentang neraka jahanam, bahwa neraka jahanam eta bakal penuh dengan siksaan. Jeung nu paling parah ya bagi jelema nu tilok salat, bagi jelema nu tilok puasa Ramadan, kedeung ya puasa Ramadan ya aya keneh dina tilok puasa Ramadan aya. Masya Allah aya kabeh meni lengkap di dia. Terima kasih atas kejujuran kalian. Terima kasih. Nah awas ya, eta di neraka jahanam cek riwayat Abu Darda cek Rasulullah bahwa di antara siksa neraka jahanam yang paling menyakitkan, yang paling dianggap sangat parah eta lamun ahli neraka jahanam lamun geus dibere rasa lapar. Makanya dalam bahasa Rasulullah wa adzabul jufi jahannam yakunu asyadda min sairil adab, bahwa siksa lapar beteng bagi ahli neraka jahanam eta adalah puncakna paling kejam siksaan. Awas nu teu salat, nu teu puasa bakal kos kitu. Emang kumaha sih ilustrasi gambar kira Rasulullah lamun ahli neraka jahanam geus lapar, sebab mereka lamun geus lapar ya curik saja dijadina. Sanggeus cerik nyana bakal meronta, ngarondang, memohon minta dahar. Kasaha ka algojo utama neraka jahanam. Saha ngaranna Zabaniyah. Jadi lamun ahli neraka jahanam lapar ngarondang ka malaikat Zabaniyah minta dahar. Laju dibere teu kadaharan ku malaikat Zabaniyah kira-kira.
dibere teu di neraka ahli neraka jahanam di riwayat kitabna eta menta kadaharan dibere ku malaikat zabaniyah, menta kadaharan disediakeun aing kiai cek batur mah kuari keur ceramah dihareupeun tuh kadaharan hiji jajan tapi eta lain kode lain lagian pan ceramah barang akan untuk kumaha aja hese balik deui tinggal jauh dah barang gitu datanglah mereka ke malaikat zabaniyah meronta memohon minta kadaharan maka ku malaikat zabaniyah dibere di kitabna ngaran kadaharna bidori'in dori eta sebuah rerumputan yang memang ada di alam dunia tapi rerumputan tersebut punya cabang duri cucuk anu sangat sararekeun bahkan di kitabna faida akalahul jamal kemudian waqa'a fi haqqihi mata lamun eta jujukutan diparabkeun ka onta lamun ku onta diteleg ka tikoro eta pasti onta modar harita keneh eta kadaharan kos kitu diparabkeun ka ahli neraka jahanam anu keur lapar terjabaniyah teh sia hayang dahar tah bidori dibere karena mereka lapar duri yang bertajam non sebuah rumput yang berduri tajam mereka makan gayem karena lapar tekuat nah barang kitu ngaran-ngaran ngadahar nu aya cucukan kumaha rasana di tikoro ulah waka ngomongkeun tangkal cucuk ieu lamun andai kata di dia suguhan kue bolu laju boluna meunang nyeun ibu-ibu nu karak balajar anu bolu teh lamun dikeplak ieu eta lamun digegel digayam kumaha di tikoro asana nu geus kolot mangajal dak didinya eta geus didinya teh eta gambaran para ahli neraka jahanam lamun geus ngadahar kayu dori maka mereka seret karena saking seretna mereka kembali menangis berontak kepada malaikat zabaniyah untung hayang nginum ya malaikat zabaniyah hayang nginum barang diberi ku malaikat zabaniyah fayatuna bisyurbatin min ma'in hamim dibere setiap satu wadah caina nyokot tina golakan neraka hamim dicokot kunyana ya ngan ima ilustrasi dong nya lain dianggap berarti yang ke neraka lain jangan diinum jangan pacek jabaniyah siah yang nginum tah nginum min ma'in hamim bisyurbatin min ma'in hamim dicokot apa yang terjadi eta para ahli neraka ndek nyokot gelas caina encan diinum karak dikiekeun dong nya dek diinum karena uap panas dari minumna membuat banget ahli neraka jahanam melepuh leeh tapi can diinum karak dikiekeun dong melepuh leeh ijan diinumnya can diinum ya kumaha ya banget kula kumaha coba aing mah lamun nanya ke banget terus tawe aing mah ibu-ibu banget saya kumaha ya hah can diinum ya ku para ahli neraka jahanam karek dikiekeun doang leob hantaman panas uap daripada air minum satu gelas dari neraka hamim membuat melepuh muka-muka ahli neraka jahanam tapi karena nyana seret kudori atau ku para ahli neraka jahanam kapaksa diinum mantap mantap sanggeus diinum ku ahli neraka jahanam apa yang terjadi bibir tikoro dada beuteung kabeh melepuh leeh sehingga jero beuteung kabeh keluar lamun cak orang Sunda mah odol-odolan jeung berita buruk nanti Rasulullah sanggeus mereka mengalami hal seperti itu ku Rasulullah ternyata jeung sedinah henteu paeh lamun paeh onang beres minum beuteung rajib pangeusi beuteung keluar kabeh atuh geus paeh beres tapi di neraka jahanam henteu paeh laju kumaha lamun teu paeh cek Allah utuhkeun di beuteungna cager deui dengan sendirina laju kumaha Gusti bere lapar deui ngaronta deui menta kayu dori deui didahar deui seret deui menta nginum deui dicokot deui nginumna benar contoh dideukeutkeun deui melepuh deui leeh beungeutna diinum deui sanggeus diinum deui
kabeh beuteungna kaluar deui eusina leeh kabeh. Cek Allah hadekeun deui beuteungna. Dihadekeun deui. Sanes kumaha? Laparkeun deui. Sampai iraha, sampai dosa tilok salatna, sampai dosa tilok puasana encan beah. Tamakana di dieu masih kena anu kahareupna moal salat moal aya. Insyaallah hikmah Isra Mi'raj kabehan tadi teh anu teu salat atuh supaya rajin deui salatna, anu rajin salat supaya selain sabalikna nya nu teu salat supaya salat, nu salat supaya ulah salat gitu. Sing ade eta poin pertama. Awas ya, kade Isra Mi'raj mah tadi setengah jam 10 menit deui ya. Tadi Isra Mi'raj mah bersangkutan dengan akidah. Setiap bab akidah teu diyakinkeun sayakin-yakinna awas resikona neraka. Sedeukeun kejen neraka seperti tadi. Nah, maka saya di dia rek ngajak saeutik himbauan ataupun pola pikir orang supaya bisa memahami kok benar-benar Isra terjadi. Singkatnya karena keterbatasan waktu. Di Al-Qur'an eta saya pernah macaan sebuah tafsir bari maksakeun sebab maca kitab mah teu sakumaha maca koran dipaham dir segala macam. Eta aya sebuah kisah ieu terjadi di zaman kisah Nabi Sulaiman dengan seorang ratu wanita yang bernama Ratu Bilqis. Saya singkatkan bae, lamun Kang Rasul orang ya saya nyen ilustrasinya manfaatkan fasilitas nu aya. Boleh. Burum tah. Burum. Sekak sia. Batuna jautin. Makanya saya ngajina santai ulah dianggap ceramah ieu mah. Ya, urang yen contoh, lamun perjalanan Isra Mi'raj Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, eta Masjidil Haram, Masjidil Aqsa dari sebuah kitab nuku saya dibaca, lamun naik ditempuh make kendaraan kuda. Saat hari itu kendaraan kuda. Jaya NMAX can PCX can aya. Make kuda eta cenah di kitabna lamun make kuda masyiratus syahrin, perjalanan tempuhan memakan 1 bulan lamun make kuda. Tapi lamun make onta mah wallahu alam. Tapi pernah maca sebuah kitab biasanya sok dipakai rujukan referensi dalil para santri. Kitab karangan Syekh Najmuddin Al-Ghaiti ngaranna Qissatul Mi'raj, dihasiahan ku seorang Syekh Abdul Barakat Ahmad Ad-Dardir, diberi ngaran kitab Dardir. Di kitab Dardir mah cek Mut'im bin Adai, nahnu nadribu akabidal ibil ila Baitul Maqdis. Hai Muhammad, kami pernah menempuh perjalanan menggunakan onta ke Palestina. Itu perjalanan mus'idan syahron wa munhadiron syahron, itu 1 bulan penuh dengan tanjakan, 1 bulan penuh dengan turunan. Berarti dari kisah tersebut diceritakan lamun make onta mah 2 bulan. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa onta 2 bulan, tapi lamun make kuda cager eta sabulan. Namun kuda na cager gering. Nah, saeutik serek nyimpan di zaman Nabi Sulaiman kahebatan Nabi Sulaiman dia. Saya singkatkan baik, bisa bahasa binatang, boga anak buah dari seluruh kalangan, jin, manusia, ifrit, setan, kabeh jadi anak buah Sulaiman. Satu ketika Nabi Sulaiman ketika berangkat sayang ibadah munggah haji. Jadi ya orang saya ulah waka contohan dia, misalkan ia Palestina, ia Masjidil Haram, Arab Saudi, ia Palestina, ia Arab Saudi. Nabi Sulaiman pernah hayang munggah haji. Nah, Nabi Sulaiman eta boga kaunikan, boga 1 pengawal setia, seekor burung pelatuk. Di kitabna disebutna ngaranna hudhud. Hudhud dalam sebuah kamus diinformasikan burung pelatuk. Apa keistimewaan hudhud? Dalam sebuah riwayat tunggu saya dibaca, hudhud eta hebat-hebatna ya, kahebatan hudhud. Jadi lamun Nabi Sulaiman menempuh perjalanan, laju kekurangan bekal air minum, maka tugas hudhud nyana terbang setinggi mungkin hibar ka luhur. Sanggeus hibar ka luhur nyawara wik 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 wik. Wau teh ka seorang anu eta. Di dia aya mitos kitu teh. Aya mitos kitu teh. Eta lamun ngadenge manuk wik wik cenah sok aya naon. Eta kitu nya. Tak eta hudud mah hebat dia. Lamun hibar ka luhur, matana ku Allah dengan kudrat Allah bisa menembus pandangan kahendepeun bumi di mana muka permukaan tanah anu bisa nyahadirkeun sumber air jernih. Maka hudhud mah tugasna lamun Raja Sulaiman habis perbekalan air, tugas hudhud memantau di mana sumber air untuk perbekalan minum orang. Eta hudhud. Satu ketika saya cepatkan kisahna, Nabi Sulaiman berangkat ke Masjidil Haram nyanandek ibadah.
di Masjidil Haram nya ngalaksanakeun salat. Awas, sebelum Isra Mi'raj di zaman jamin sebelumna salat eta geus aya. Bedana tata carana. Carana beda. Nabi Nurain mah salat kieu tapi disampunakeun di zaman Nabi urang. Nah, saat Nabi Sulaiman salat, pan Nabi mah salatna teu kosuran. Angel salatna. Kebel, saat kebel si Hudhud kesel nangguan. Ih, raja aing keur salat. Mending aing ulin heula lah. Si Hudhud ulinnya si Hudhud hiber, barang hiber di kitabna. Ieu tersimpan dalam sejarah surat An-Naml. Tinggalian bae bagi mang santri mah, muka-muka kitab tafsirna eta lengkap. Aya tafsir Jamal, tafsir Sawi, lamun di tafsir Jalalain mungkin kurang lengkap. Nah, barang di kitabna eta si Hudhud hiber nyasar hiber ka negeri Saba. Saba eta ayeuna di negeri Yaman. Di kitabna Yaman ka Palestina. Lamun tadi Isra Mi'raj Palestina, Arab Saudi tadi naik kuda sabaraha? Sabulan. Tapi di kitabna cenah lamun Yaman ka Palestina eta masiratus syahraini 2 bulan. Berarti jarak antara Palestina ke Yaman itu 2 kali lipat daripada Isra jeung Mi'raj. Nah, saat Hudhud hiber karena Raja Sulaiman ke salat nyana ulin hiber ka Yaman nyasar ka negeri Saba. Di negeri Saba ternyata loba Hudhud nu lain. Manggi Hudhud jeung nu lain. Barang asup ka kalangan negeri Saba, katoong Hudhud nu lain. Woi, budak mana tuh? Ditanya, "Oi, bro. Sinu teh mana ieu?" Sebab di kitabna eta boga ngaran masing-masing. Lamun Hudhud Nabi Sulaiman, Nuhud Nabi Sulaiman eta cenah ngaranna Ya'fur. Tapi lamun Hudhud nu nyaba di negeri Saba eta ngaranna Afir. Cek si Afir anu Hudhud di negeri Saba menyambut kedatangan Hudhud Sulaiman si Ya'fur. Hei, sia nu di mana aing karek neuleuh ieu? Wah, ngobrolnya na. Bareng ngobrol, ngopi. Nah, bareng ngobrol sih itu dia ngomong nyerita. Emang sih di mana sih? Palestina. Oh, jauh amat tadi ya. Heeh. Kenaon? Aing mah kieu-kieu cabe. Salah satu nu diceritakeun di Palestina aing boga raja ngaranna Nabi Sulaiman, hebat kerajaan kieu diceritakeun kabeh. Saenggeus mendengar cerita daripada si Ya'fur Hudhud Nabi Sulaiman, maka ngabales cerita Hudhud si Afir Hudhud Nabi Saba. Cek si Hudhud si orang asa bangga heula, budak anyar sombong. Di aing ge di Saba aya seorang pemimpin ngaranna, tapi dia mah awewe. Di aing mah pemimpin awewe, raja ratu awewe. Nya ge sarua boga kekuasaan lega kerajaanna. Saha ngaranna? Di aing mah ngaranna Bilqis. Ratu Bilqis. Oh, lamun sia teu percaya mah yuk urang ulin heula yuk, neuleuk kerajaan aing di dieu kumaha. Maka si Hudhud Nabi Sulaiman diajak rekreasi ulin daongan kerajaan Saba. Barang noongan bener ketempo lega amat aya pemimpin awewe ngan di Al-Qur'ana ternyata eta Ratu Bilqis mah ngajak ka umatna ngajakna nyembah ka matahari. Ya'buduna lisyamsi, nyembahna ka matahari. Wah, cek si Hudhud Nabi Sulaiman penting ya, berita penting ku yang dibejakeun ye. Sebab Nabi aing mah ngadakwahkeun agama Allah ieu nyembah matahari ye. Nah, teu kacaritakeun si Hudhud anu keresep ulin Nabi Sulaiman sauluk salat geunsan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantos salat Nabi Sulaiman aus. Hayang nginum. Minum deui, Pak. Tapi eta diriwayatna Nabi Sulaiman pas minum cai na beak. Ingat tugas Hudhud naon? Tugas Hudhud memantau ke atas langit mana sumber cai nu bisa diinum. Pas mantau salat persediaan air habis, maka langsung Sulaiman ngagrokeun si Hudhud. Hud, cai eueuh Hud. Eueuh suara, sebab si Hudhud keur di mana? Keur ulin di Saba. Mantap dah disebut nyaba, kernyaba. Eta di negeri Saba, Yaman. Hud, eueuh tah si Hudhud. Sampai kacaritakeun eueuh si Hudhud teh kapanggih. Emosi Nabi Sulaiman, brengsek si Hudhud. Di kitabna tingali di Al-Qur'anna eta si Hudhud haram jada ku aing diparaban wae dibutuhkeun eueuh. Gerak ku aing lamun balik dipencit ku aing si Hudhud, cek Nabi Sulaiman. Sampai kisahna balik Nabi Sulaiman ke negeri Palestina eta Hudhud can aya betah jasa ulin di Saba. Nah, barang kisah singkat hampir setengah jam ya. Barang kisah singkat tibalah Hudhud balik ke Palestina kerajaan Sulaiman.
Barang begitu balik langsung seluruh anak buah kerajaan Palestina nas Yahud modar sia senang sih nyeritakan modar sih pokoknya pencit diledek sih duhud. Nah maka langsung menghadap Sulaiman penuh dengan emosi. Benar di Al-Quran memang Nabi Sulaiman marah di ayat Al-Quran ditafsirna dipencit satu hudud. Maka hudud dengan rumah saya Nabi Allah Sulaiman, maafkan atas segala kelalaianku dan kelupaanku. Jika memang kau berhendak memuduki silahkan, tapi aku ada informasi penting. Jika memang informasi ini tidak bisa menyenangkanmu, maka silahkan aku sembeli. Tapi jika memang informasi ini termasuk sesuatu yang penting, tolong bebaskan aku. Informasi naon? Cek Nabi Sulaiman diceritakan kisahna pulang negeri Sabah kia di ditu aya awewe beunghar raja tapi nyembah matahari. Nah cek Nabi Sulaiman bener tah hoax sih ya? Bener. Makanya di ayat Al-Qur'an sanang duru sodakta am kadzabta. Bener teh sia bohong tah teu ye. Lah kumaha teh carana geus untuk menguji kebenaran sia ye? Kirim surat aing. Nah surat Raja Sulaiman ngirim surat ke Palestina negeri Sabah Yaman. Awas, jadi kudu diingat Palestina Sabah jaraknya 2 bulan lamun make kuda. Ai Isra Mi'raj mah Palestina Masjidil Haram cuman sabulan. Barang di suratnya diabadikan di Al-Quran innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ditampaklah surat Ratu Bilqis. Ternyata ia surat di seorang Raja Sulaiman, dia mengajak untuk masuk agama nacana ayat nangaran pangeran Allah maha pengasih dan maha penyayang. Nyana geus aya tersentuh, berarti ayat pangeran selain pangeran apa yang disembah matahari. Cana pangeran imam maha pengasih dan maha penyayang. Aing mah sakabali nyembah matahari asa teu karasa kasih sayang ti matahari ja. Cek si Bilqis ya. Berarti pangeran hebat nya. Bahkan isi ujung suratnya adalah ancaman. Jika kalian tetap menyembah matahari, maka kami akan mendatangi kerajaan kalian untuk berperang. Wah, Ratu Bilqis mulai bingung. Ngagrokeunlah para perdana menteri. Nah, wahai perdana menteri, aya surat. Surat ya. Suratnya ternyata ancaman. Barang dibaca ke perdana menteri, hei Ratu Bilqis, iya mah ancaman, pelecehan, ngaledek. Mereka pikir kerajaan kita kerajaan yang lemah. Maka ini tidak bisa dianggap remeh. Kita harus terima tantangan perang ini. Cek para perdana menteri Ratu Bilqis. Cek Ratu Bilqis kayaklah ulah waka make esmosi atuh. Urang make strategi politik. Kumaha carana? Ulah waka diajak perang. Coba orang kirimkeun hadiah. Kirimkeun hadiah. Pan diberi hadiah abe naon? Orang uji lamun Sulaiman nungaran Sulaiman nerima hadiah orang berarti nyana raja nu lemah. Hanya dibibita ku glamor dunia hadiah nyana geus narima berarti lemah. Tapi lamun nyana menolak orang kudu butuh pertimbangan. Nah barang kitu disediakanlah hadiah nu termahal, nu terindah, nu termewah di harita. Mungkin emasna, berliana, senjatana, uangna kabeh dikirim. Kamana dikirimna? Lewat JNE via Express. Nah kisahnya dikirim baik, barang dikirim bawa ke Raja Sulaiman. Kisah singkatnya raya dibawalah hadiah menang mawa Ratu Bilqis ke hadapan Raja Sulaiman. Barang Raja Sulaiman kumaha di mana ya biasanya lamun di imah mah aya datang pakai assalamualaikum pakai di mana iya Sabah. Dari mana? Bilqis. Nah si anak buah Bilqis bagaimana tentang tawaran aing kita ninggalkeun jemaah matahari? Kehela Raja Sulaiman Ratu Bilqis tak cuman mere iya ngajak damai. Naon eta? Barang dibuka nya emas, nya perak, nya duit. Terus kabeh benda-benda anu mahal hargana. Kira-kira mau narima hadiah kos gitu mending keneh henteu nolak apa mending keneh kumaha tah? Diterima apa henteu nolak? Hah? Tapi cek Sulaiman kumaha? Cek Raja Sulaiman bejakan karatu sia nu kos kieu mah di aing runtah sampah ngari ribet bae ngabala-bala orang bikeun deka ditu. Masya Allah cek anak buahna sedangkan di kerajaan aing ieu paling bagus hadiah di dia dianggap remeh. Maka kisah singkatna eta hadiah ditolak ku Raja Sulaiman. Balik di anak buahna cek eta anak buahna karatu Bilqis kumaha diterima? Boro-boro kunaon sampah cenah nu kieu mah naonan di ditu mah eta Ratu Bilqis abuh kos kieu dianggap sampah dah muncak orang lembur
emang kumaha kerajaan si Sulaiman eta kos kieu dianggap sampah. Maka Ratu Bilqis penasaran, geus atuh hari kitu mah urang berangkat ke Palestina hayang neuleuh kerajaan Sulaiman. Nah mulai asup ya Isra Mi'raj ya. Maka Ratu Bilqis mempersiapkan persiapan untuk berangkat ke Palestina nempok kerajaan Sulaiman. Cek Ratu Bilqis, siapkan, jangan lupa siapkan tentara perang, takut di sana kita langsung perang. Oke, siap. Ternyata kabar keberangkatan Ratu Bilqis geus kapantau ku Hudhud Nabi Sulaiman. Wah, Bilqis dek nyaba euy. Langsung balik Hudhud. Ya Raja Sulaiman, Bilqis tersakiti, hadiahnya telah kau tolak. Laju kenapa? Dia sekarang mau berangkat ke Palestina. Awas mulai ya. Tadi Ratu Bilqis aina di mana? Sabah aina di negara mana? Sedangkan Nabi Sulaiman di mana? Palestina. Sedangkan Isra Mi'raj di Arab Saudi. Arab Saudi cana Masyaratus Sarin sabulan, Palestina Arab Saudi sabulan. Tapi lamun Yaman ke Palestina Masyaratus Sarin 2 bulan. Berarti Ratu Bilqis menempuh perjalanan 2 kali lipat tibatan Isra. Saat Hudhud ngabejakeun kabarna, ya Nabi Allah Sulaiman, Ratu Bilqis dekat dia. Oh, sedangkan 2 bulan. Maka Raja Sulaiman ngadatangkeun saimbara kabeh dikumpulkan para perdana menteri lah. Kumpul tak kabeh di lembah. Ayo geus nundutan ge. Kumpul kabeh tah. Barang kumpul cek Raja Sulaiman kumaha? Cek Raja Sulaiman diabadikan di Al-Qur'an. Mun teu salah mah ayatna ya ayyuhal mala'u, hai para perdana menteriku, ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla ayatuni muslimin. Siapakah di antara kalian yang bisa memindahkan singgasana kerajaan Ratu Bilqis di Yaman saat ini juga sebelum mereka datang? Bayangkan perjalanan 2 bulan kita pindahkan kerajaan di Yaman ke Palestina samemeh datang rombongan Ratu Bilqis. Sanggeus ditanya kitu, cek ayat Al-Qur'an, qala ifritum minal jin. Langsung nomere jawaban jin ifrit. Cek jin ifrit kumaha? Ana atika bihi qabla an taquma mim maqamik. Kula bisa cek ifrit dia. Nabi Sulaiman kula bisa mindahkan kerajaan Ratu Bilqis di Yaman ka dia sebelum mereka datang. Cek Raja Sulaiman, sia bisa ifrit? Heeh. Sakumaha cepat sia bisana. Ana atika bihi qabla an taquma mim maqamik. Samemeh Raja Sulaiman hudang tina tempat diu eta kerajaan Ratu Bilqis geus datang ka dieu. Samemeh hudang. Heeh. Ya ieu kula kan terdiuknya. Ieu pasang timer. Timer dari diuk kana hudang berapa menit kira-kira. Diuk ya hudang. Kabal teu? Kabal henteu? Eta ifrit bisaeun mindahkeun kerajaan samemeh beres nangtung. Masya Allah cepat amat ifrit. Tapi kumaha reaksina? Apakah ku Nabi Sulaiman eta diterima bantuan dari jin ifrit? Ternyata jawabanna cek surah guru eta Nabi Sulaiman saat harita cuman tungkul. Tungkul iya dihartikeuna Nabi Sulaiman menolak. Jadi tungkul baheula mah eta menolak. Beda jeung tungkul parawan zaman baheula. Eta cana parawan zaman baheula mah lamun aya kolotna, no. Jadi itu aya lalaki kasia. Hayangan kasia sia daek tah henteu. Tungkul bae tah. Tungkul parawan baheula mah eta mere arti eta. Komo saya termasuk salah satu anu keur berusaha keur neangan jodoh. Eta pas ka pamajikan bener-bener pamajikan teu mere ngebeja ka kolotna. Jadi bener-bener mere surprise ka kolotna begitu datang saya tujuan tah Pak ieu mandek blak-blakan ulah teh kadi hayang anak ka bapak lamun diterima syukur teu diterima aing merek melet teu diterima aing merek neangan deui perjuangkan. Nah barang ditanya cenah cek mamah mertua neng ya itu si A hayang ka neng eta cenah si nengna tungkul bae bari muter-muter samak bae maka dijadikan qaidah ku santri as-sukut min alamatil cicing eta adalah ciri daripada sia cicing berarti geus beres. Nah tapi Raja Sulaiman tungkul cicing eta cek surah guru cenah
ditolak bantuan jin iprit. Non sebabna cek hikmah daripada surah guru numantak Nabi Sulaiman menolak bantuan jin iprit. Jin iprit memang tunduk ke Sulaiman tapi nyana makhluk gaib teu iman ke Allah. Khawatir bisi namun Sulaiman menyanggupi bantuan iprit makhluk gaib bisi umat kahareupna nerima bantuan ti makhluk gaib. Sebab tuh Nabi Sulaiman pernah minta bantuan di makhluk gaib, berarti Nabi Sulaiman dia pernah minta menerima bantuan di makhluk gaib, berarti orang yang menang. Lamun teu boga duit-duit amat matu nyewa-nyewa tuyul kan bisa gitu tah. Maka ku Nabi Sulaiman ditolak. Kesimpulanna jin iprit anu bisa mindahkeun kerajaan Ratu Bilqis di Yaman ke negeri Palestina dengan durasi cepat sebelum beres nangtung dari diuk eta ditolak. Laju keluarlah ucapan qala alladzi indahu ilmun minal kitab. Saenggeus jin iprit ditolak aya hiji lalaki nangtung. Hiji lalaki nangtung. Eta lalakina kasep deui. Sabari eta lalakina nyekel speaker deui. Saperti eta lalakina nyekel make kacamata deui. Kutukan kamera dari kaluhurkeun. Soalnya lamun kula dik beureun kayak aya sabeheung daur. Eta lalaki nangtung, cek eta lalaki anna atika bihi qabla ayyar tadda ilaika turfu. Hai Nabi Sulaiman, kula sanggup. Secepat apa kau bisa memindahkan kerajaan Ratu Bilqis ke sini? Eta malalaki ngomong qabla ayyar tadda ilaika torfuk samemeh Nabi Sulaiman beres kicep eta geus pindah kerajaan ka dieu. Aduh lamun tadi mah jin iprit ti dieu kanangtung. Jin iprit ieu mah lalaki ngomongna Kangjeng Nabi Sulaiman kicep memeh beuntak geus aya di dieu. Hebat-hebat eta lalaki. Lalaki eta ngaranna saha coba? Ngaran lalaki eta diabadikeun di surat di kitab-kitab ulama ngaranna Asik bin Barkhia. Asik bin Barkhia ngan meureun cenah eta cek guru ngaran Asik bin Barkhia kadenge berat disebutkeun ku orang Sunda. Di orang Sunda mah ngaran ieu katelahna Asep Albaroya. Di orang Sunda mah ieu Asik bin Barkhia. Maka cek Asik bin Barkhia ulah bisa mindahkeun kerajaan Ratu Bilqis dari Yaman ka dieu hanya dengan sebelum Raja Sulaiman kicep begitu bentak ayat. Hebat amat. Laju kumaha respon Nabi Sulaiman terhadap ia lalaki? Ternyata respon Nabi Sulaiman falamma ra'ahu mustaqirran indahu. Direspon ku Nabi Sulaiman begitu nyileuk kerajaan Ratu Bilqis geus aya di gigireun. Nah sampai kadinya kisahna naon hikmah dengan pemantapan yakin Isra Mi'raj. Bayangkan Asik bin Barkhia nyana lain rasul, nyana lain nabi, apalagi nyana lain malaikat, nyana cuman seorang jelema biasa anu otakna menguasai ilmu kitabna dipermasalahkan debat ulama cana kitab Zabur turunan daripada ayah Nabi Sulaiman, tapi di kitab tafsir nu saya baca cana wahwa at-Taurat, cana kitab Taurat. Ieu Asik bin Barkhia atau Asep Albaroya jelema biasa, lain rasul, lain nabi, lain malaikat, hanya jelema biasa ciptaan Allah, makhluk ciptaan Allah, bisa mindahkeun barang nu sakitu gedena, bisa mindahkeun barang nu sakitu beratna, bisa mindahkeun barang anu sakitu jauhna hanya dengan kecepatan kicipan mata. Sakitu jelema ciptaan Allah. Atuh komo lamun Allah nah hanya mindahkeun Kanjeng Nabi ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, atuh bisa melebihi cepat daripada tadi Asik bin Barkhia, mungkin bisa leuwih bisa kicep. Makanya tadi cek Pak kepala desa cenah sesuatu perjalanan nu jauh tapi ditempuh dengan sangat cepat. Soalnya lamun ngertikeun ka dieu mah memang teu kaharti ku akal, tapi lihat Asik bin Barkhia. Asik bin Barkhia lain rasul, lain nabi, lain malaikat, bisa mindahkeun barang besar, bisa mindahkeun barang anu berat, bisa mindahkeun barang nu jauh hanya dengan kicipan mata, bahkan jarakna 2 kali lipat tibatan Isra. Komo atuh Gusti Allahna hanya mindahkeun jarak Rasulullah di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa pasti bisa lebih cepat tibatan Asik bin Barkhia. Karti yakin kori Isra teh benar-benar terjadi. Mana emang menjadi pertanyaan eta Asik bin Barkhia kok jelema biasa bisa pos gitunya. Eta hebat biasa. Jadi engke jelema teh lain sembarang jelema. Memang orang jelema orang bisa hayang pos Asik bin Barkhia bisa. Hayang mindahkeun naon dia janda ka dia bisa. Hayang kan bisa asal kos bisa Asik bin Barkhia. Emang kumaha? Sebab Asik bin Barkhia jelemana memang jelema biasa, tapi geus kaasupkeun kana wali Allah.
wali Allah anu geus lulus ujian baik secara lisuluk baik secara litabaruk. Lamun urang ngomongkeun wali Allah hese ceritana sebab eta mah perjalanan jauh keneh pikeun potongan urang manu jelas. Beliau Asif bin Bakhiyah geus beres syariat fikihna milampah kana thariqahna baik litabaruk lil hasanahna baik litabaruk lisulukna masuklah sanggeus dididik dari bimbingan guru masuklah lisuluk asup kana 9 kelas. Maka ke SD sok aya pelajaran wali songo eta kan bahasa Jawa artina 9 ke SD mah eta oh berarti wali teh 9 nu ngaranna urang polteng nyawa Imam Bonjol bae eta dong. Padahal lain ternyata begitu diaji kitabna sahabai jelema anu geus bereh rapih fikihna bereh rapih akidahna beres thariqah lisulukna kemudian diasupkan kana 9 kelas. Ta maksud songo teh sahabai jelema anu lulus di 9 kelas eta pasti bakal jadi wali. Mana kelas 9? Obat, sobar, syukur, zuhud, tawakal, khauf, rojah, mahabbah, ridho. Jelema geus lulus 9 eta asup kana pangkat musyahadah. Maka lamun jelema geus aya di pangkat musyahadah kun Allah dibikeun sakuma di surat Yasin innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Cek Allah kun jadi. Asif bin Bakhiyah geus deukeut jasa jelema ka Allah. Hayy Asif cek Allah siang geus deukeut jasa ka aing aya di musyahadah aing tah kun aing jeung sia naon bae nu ku sia dihayang poin dibisakeun. Maka direre Asif bin Bakhiyah mindahkeun dengan sangat cepat. Eta karak tema ataupun poin anu bersangkutan untuk ngayakinkeun Isra Mi'raj. Sakitu ge karak Isrona encan Mi'rajna tapi kulantaran geus setengah jam lewat ya lantaran babagi jeung Kang Ustad Muhid. Padahal anu leuwih seruna poin nu ambil dari kisah Isra'na sebab dieureunkeun di 5 tempat dipanggihkeun tina 17 papanggihan tadina rek nyeritakeun ieu tadina kulantaran aya sangkutan dengan akidah bisi aya nu teu percaya keneh bisi kana neraka kitu doang. Makana kuatkeun heula akidah bahwa bener Isra eta terjadi. Adapun poin hikmah tentang Isra mah mungkin eta mah ke iraha waktu jeung tahun hareup lamun saya diundang deui kitu ge. Keur henteu oge meureun Kang Ustaz Muhid ke bakal mempaparkan kumaha hikmah Isra jeung Mi'rajna. Kesimpulan hikmah nu ku saya disampaikeun awas saya mah setiap ngaji supaya nyampaikan hikmah simpul nu diambilna. Hiji awas ulah jadi ahli neraka. Mana ahli neraka? Nutilok salat, nutilok puasa kana neraka. Makana hikmati Isra Mi'raj salatna makin kedeket, nutilok salat supaya makin rajin salat. Begitupun dengan puasa Ramadan. Bisi tahun kamari aya puasa Ramadan teh teu beres sabulan, bulan ayeuna mah ulah sampai sebab tadi bisi kana neraka jahanam, dibere dori, seuseup ditikoro dibere nginum bisi kitu. Kaduana mantapkeun keyakinan Isra seyakin-yakinna supaya ulah coplok akidah. Tangke peristiwa hikmah Isra mah jeung Mi'raj mah mungkin iraha waktu bae keur henteu oge ku Kang Ustad Muhid guru urang nu aya di dieu. Dari tadi saya pertama ngomong emang sajam ya tapi kira-kira kaharti teu? Kaharti teu? Lantaran geus kaharti atuh geus naon deui teh geus kaharti ieu. Nu kitu beres. Makana jeung guru lamun saya ngaji tanya heula kaharti henteu. Lamun jamaah ngomong kaharti kumaha atuh geus harti berarti geus ya teh beres. Saya nanya, lamun jamaah ngomong teu kaharti atuh geuskeun. Kan geuskeun berarti siang ngaji capek-capek teh kaharti jamaah barodo. Kesa kitu belanya kurang leuwih nanyunkeun di maaf leuwih lengkap kaya guru urang Kang Ustad Muhid anu lebih mungkin mempaparkan tentang hikmah Isra jeung Mi'rajna saya rencana rek kadinya tapi apalah daya keterbatasan waktu mungkin kayak orang berjumpa di tahun hareup eta ge lamun di undang deui. Wallahu yaqdi biridha wa rahmah li wa lakum wa li jamil ummah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.